Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah kalayan kudrah iradah maghfirah Allah Subhanahu wa taala simkuring dina dinten nu ayeuna siang anu ayeuna tiasa silaturahim sareng para ikhwatu iman di pesantren Persatuan Islam nomor 16 ya, di Cipada. Mudah-mudahan kadongkapan simkuring di pesantren tiasa ngarojong kanggo peningkatan penyelenggaraan pendidikan generasi urang sadayana kanggo nanjerkeun dakwah ngadugikeun ajaran Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ikhwatu iman, para sepuh, para santri anu kusim kuring dipihormat. Allah Subhanahu wa taala parantos ngajelaskeun dina Al-Qur'an ngeunaan penciptaan manusia. Numutkeun Al-Qur'an manusia makhluk Allah Subhanahu wa taala anu diciptakeun tina dua bahan anu kacida pisan bentenna, anu ngabentuk unsur-unsur fisik jasadiah urang kayaning kulit, tulang, rambut sareng sajabina anu ngabentuk unsur-unsur fisik eta bahanna bahan anu berkualitas rendah. Al-Qur'an ngeceskeun yen manusia teh diciptakeun tina turab, tina taneuh. Nu namina taneuh pasti aya di handap. Teu aya mun disebatkeun taneuh ayana di luhur. Anu di luhur mah panon poe hawa atau nepi ruang udara. Janten ieu nuduhkeun maparin pesan ka urang sadayana yen manusia unsur-unsur fisikna diciptakeun tina bahan baku anu berkualitas rendah, turab. Bahkan ku Allah Subhanahu wa taala langkung didetailkeun. Jadi unsur-unsur turab anu janten bahan baku penciptaan jalmi teh diantawisna khalaqal insana min solsol kal fakhar. Manusia diciptakeun ku Allah tina solsol kal fakhar min hama'im masnun, tina taneuh non letak gitu, lumpur no bau. Tu unsur fisik taena no pakulitan urang, boh urang Afrika anu hideung, boh kulit urang Eropa anu bodas, atanapi pakulitan urang Cipada anu hideung mung bodas encan kan urang kan alim hideung ya, tapi bodas teu acan. Sadayana oge bahan bakuna min solsol kal fakhar hama'im masnun, tina taneuh tah anu didampal ku para ibu bapak, para santri. Bahan bakuna matak nalika Allah Subhanahu wa taala marentahkeun ka iblis supados memberikan penghormatan ke Nabi Adam alaihissalam,
usjudu li adama, sadayana sujud ya para malaikat, illa iblis, kecuali iblis. Nalika ditanya ke iblis Allah Subhanahu wa taala, ma mana'aka alla tasjuda id amartuk, naon nu nyababkeun maraneh hei iblis mung sujud mere penghormatan perintah Allah Subhanahu wa taala ka Nabi Adam alaihissalam, walaranana khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, sabab kami cek iblis diciptakeun tina seuneu. Jadi pangakuan iblis atau napi klaim iblis, seuneu leuwih luhur, leuwih bermartabat tibatan taneuh. Surah iblis, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, sementara Adam cek iblis teh anu kami kudu ngahormat ka manehna diciptakeunana tina taneuh. Nah, para hadirin ikhwati man rahimakumullah, matak kanggo manusia anu hoyong ngahontal ya, anu hoyong ngahontal kamuliaan diri nah, tapi bermodalkan urusan-urusan fisik, sapertosna teh manehanana hayang ngahontal kamuliaan lantaran ngaku dirina leuwih surparipaosna mah leuwih ganteng, leuwih geulis tinu sanes. Ayeuna keur umur 20-30 tahun, nalika yuswa 70 tahun masih kena gitu ngaku geulis. Da ari tos 70 tahun mah atuh bade diwedakan sababaraha senti oge. Anger we cari nakdak. Ieu ya saur ieu mah jiga naon nya, jiga kayak nu diobras gitu ya. Sami oge pameget 70 tahun mesti ngerek berusaha jalan tegap. Nah, anger we terbungkuk-bungkuk. Janten kamuliaan jalmi mah sanes terletak dina unsur fisikna, da eta mah menurun si fisik mah. Sagala rupi anu unsurna fisik bakal menurun. Ya, margi bahan baku oge kan bahan baku berkualitas rendah. Janten sanes didinya unsur kamuliaan manusia. Tapi kamuliaan jalmi mah tingali tina unsur pembentuk manusia anu sanesna. Sabada Allah Subhanahu wa taala melengkapi unsur fisik urang nalika aya dina janin, dina junten janin aya rahim dina ibu urang sadayana. Dina yuswa 120 dinten nufikha fihi mir ruhi, ditiupkeun ruh kami, ruhku nyaeta ruh Allah Subhanahu wa taala. Janten kajalmi mah Allah Subhanahu wa taala niupkeun ruh ilahiyah. Naon anu dipimaksad? Ka urang sadayana dipaparinkeun ruh ilahiyah, sifat-sifat ilahiyah nu aya dina diri urang. Sabartosna Allah Subhanahu wa taala alimun, maha uninga. Allah Subhanahu wa taala. Tah manusia dipaparin ilmu pangaweruh, tapi upami Allah mah maha uninga, upami jalmi mah mung sakadar terang. Allah Subhanahu wa taala samiun alimun, maha nguping, maha uninga, manusia mah mung tiasa nguping. Dipaparin mung terbatas. Ta para hadirin, mung makhluk anu namina manusia nuku Allah Subhanahu wa taala dipaparinkeun sifat-sifat ilahiyah. Makhluk nu sanes mah teu. Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, welas asih, maha welas asih. Tapi ari jalmi mah henteu maha. Aya sifat welas, sifat asih terbatas. Ya urang lah ayeuna karaos kan di alam dunia, jalmi disuunkeun bantosan
narika bantosan nu kahiji mah masih ngene dareh deh tuh marah mai parin ieu cenah gaduh panganon pangabutuh sabaraha 5 juta teu lami paparin 5 juta genep sasi sumping deui butuh deui wae malih nami genep juta dipaparin tapi tos rada baeud nu kadua mah nu katilu genep sasi deui sumping deui naik di pangabutuhna masih kayak di pasihan tapi bari nyarios nya atuh da di dia mah lain bang kabang we tuh geus rada benten kan wajar orang-orang ngamak da jalmi mah terbatas tapi Allah Subhanahu wa taala mah semakin dipunut ke orang teu aya batasna da Allah mah maha sok dijemahkeun maha bahasa dengan nama namina teh omni omni jadi segala rupi Allah Subhanahu wa taala mah maha ya. Ari urang mah terbatas. Nah, hadirin ikhwati iman rahimakumullah. Janten kamulyaan manusia mah nyaeta kumaha carana urang sadayana ngaoptimalkeun sifat-sifat ilahiyah nu aya dina diri urang. Eta kamuliaan manusia. Janten sanes ngaoptimalkeun hal-hal anu sifatnya fisik keduniaan boh anu nempel dina awak urang atanapi kadunia anu sanesna kayaning harta pakaya boh kendaraan bumi segala rupa eta mah sifatnya fana eta mah moal ngajadikeun manusia mulia kulantaran hartana moal ngajadikeun manusia mulia kulantaran kakasepan jeung kagelisanana eta anu sanes eta anu janten unsur kemuliaan manusia tapi sifat-sifat ilahiyah anu dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana di antawisna nah, ya kan kaitanna seorang para santri di dieu nyata ilmu pengetahuan Allah Subhanahu wa taala teu maparinkeun ka makhluk anu sanes anging ti ka manusia ilmu pengetahuan kan dina Al-Qur'an oge tes yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajah makhluk sanes teu aya jadi tiasa disebatkeun upami sim kuring nyanak konsep ti Ibnu Taimiyah salah sawios fitrah anu Allah dipaparinkeun ka manusia. Nah, saur Ibnu Taimiyah kan Allah teh maparinkeun dua fitrah ka manusia teh. Anu kahiji anu disebat al-fitrah al-munazzalah. Fitrah anu dilungsurkeun, anu diturunkeun nyaeta sebatna wahyu. Margi nu namina manusia kemampuanna terbatas. Kulantaran gitu dibimbing ku anu tidak terbatas kebenaranana nyaeta wahyu. Jadi upami manusia hoyong tetep aya dina martabat kemanusiaan, hirup aya dina kemuliaan kudu dibimbing ku wahyu. Itu fitrah al-munazzalah. Anu kadua nyaeta fitrah dina wujud dina bentuk anu disebat quwwatul aql. Kekuatan intelektual eta ilmu itu dipaparinkeun ka sadayana manusia saur ilmuwan Pakistan Syekh Imran Hossein suranjeuna God has not created anything better than reason. Allah itu tidak menciptakan sesuatu yang lebih baik yang ada pada diri manusia kecuali reason. Reason teh sok diterjemahkeun nalar. Ari nalar teh sanes nalar dina basa Sunda. Ai dina basa Sunda mah kan hartosna naon namina ngapalkeun ya.
Nah, matak aya pelajaran kapungkur simkuring di madrasah talaran. Tapi nalar di dia hartosna eta tina bahasa Arab oge saurna nador. Nadorun. Tapi orang Sunda mah sok ngarobah do jadi L. Jika sholat duhur cek orang Cipada jadi sholat lohor. Kan supaya caketa tina Islam cenah. Islam teh kirata isya subuh lohor. Nah, mata do dirobih ku urang Cipada. Jadi L tina nador janten nalar. Tapi terus janten bahasa Indonesia. Nah, janten reason penggunaan ro'yu disebut nalar, menador. Ari nador mah sanes ningali ku soca tapi ningali ku akal. Matak nador mah tiasa ningali anu sapengkeureun urang. Ari ro'a mah teu tiasa kedah anu dipayunan urang. Ro'a itu objekna kedah aya di dinya. Sim kuring ningal para hadirin ro'a itu aya di dinya. Tiasa kapengker. Tapi umumi nador da sanes ku soca tapi ku akal. Ah, maka aya tingali contoh dina Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala teh para hadirin nurunkeun Al-Qur'an ayat-ayat Al-Qur'an 30% na ayat-ayat sejarah. Jadi upami dietang genep ribu sabaraha genep 190 genep ya. 30% nah berarti kirang-langkung 2000 ayat itu ayat tarikh, ayat sejarah. Matak dina Al-Qur'an ayat surat nu namina Al-Qasas kisah-kisah, ayat surat nu namina surat Al-Anbiya kisah para nabi, bahkan nami surat pelaku-pelaku sejarah atanapi objek peristiwa anu penting. Surat anu kadua dina Al-Qur'an berdasarkan tartib tadwini. Nah, kan suratnya aya nu berdasarkan tartib nuzuli dari susunan turunnya wahyu anu ngawitan kan al-alaq sanes al-fatihah. Nah eta mah tartib nuzuli. Tapi nalika wahyu disusun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-fatihah jantan surat nomor 1 eta tartib tadwini ditadwinkeun didiwankeun. Surat nomor kedua namanya Al-Baqarah. Eta peristiwa zaman Nabi Musa alaihissalam Al-Baqarah. Surat nomor katilu surat naon? Ali Imran, sejarah keluarga Imran. Ayat surat Maryam, surat Yunus, Yusuf, Hud, surat naon deui? Ibrahim, bahkan ayat surat Muhammad. Terus ayat sejarah. Ini umpami sim kuring naros ya, khususnya ka para santri. Kumaha cara ngamalkeun ayat-ayat sejarah? Bari ke 2000-an ayat. Kan umpami ayat anu sifatna parentah. Ya, ayat-ayat hukum ahkam. Aqimus shalah wa atuz zakah. Jelas dah mengajar santri. Aqimus shalah wa atuz zakah. Tapi upami dina Al-Quran dijelaskan kisah nu paling panjang, paling lengkap Nabi Musa alaihissalam. Tinggawitan surat Al-Baqarah, terus langsung kan kisah Nabi Musa alaihissalam. Terus kisah Nabi Isa, Nabi Hud. Kumaha eta ngamalkeunana? Kan ayat Al-Quran. Ya. Tadi teh jika namang kayak dibahasna kedah tahun payun ya kan, langkung panjang pisan ya. 2000 ayat. Jaba catatan sim kuring teu acan aya mufassir anu secara khusus menggali ibroh dari sejarah. Kan nu aya kitab tarikh. Tapi kumaha ayat-ayat anu tadi ditafsirkeun, digali. Manya Allah teh heureuy gitu.
Al-Quran 2000-an itu carita, Al-Quran kan kitab dongeng. Bahkan di surah Yusuf, salah satu fungsi Allah Subhanahu wa taala nurunkan ayat-ayat surah-surah terkait sejarah, fungsinya fungsi korektif, fungsi pelurusan. Allah meninggalkan dia, nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasasi bima auhayna ilaika hadzal Qur'an wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Kami ngisahkeun nurunkeun ya kisah-kisah ngalangkungan para nabi teh ahsanal qasas, kisah-kisah nu paling ahsan. Itu para santri isim naon itu? Ahsan tuh isim tabdil ya, isim tabdil kan ahsan, berarti seueur kisah-kisah anu palsu, bahasa aya nama hoax. Contohnya beratus-ratus tahun setelahnya diutus Rasulullah ya, itu kan ceritanya Nabi Isa tadi disalib ya, disalib kan, bahkan terus janten keyakinan salib. Al-Quran mengkoreksi, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum. Nabi Isa itu tidak dibunuh, tidak disalib, walakin syubbiha lahum, tapi disamarkan untuk mereka itu yang mau membunuhnya. Walakin syubbiha lahum, dikoreksi Al-Quran. Ada fungsi korektif, diluruskan. Enggak dibunuh, tidak disalib, walakin syubbiha lahum. Nah itu salah satu contoh. Jadi rupina engke kada aya tafsir khusus kanggo ayat-ayat tarikh ya. Ayat-ayat ahkam itu paling 100-an ayat. Tapi di sadayana pesantren ada mata pelajaran tafsir ahkam ya, tafsir ahkam. Padahal 100-an ayat saja. Tapi ayat tarikh yang 2000-an ayat tidak. Sementara sejarah peradaban mengajarkan kepada kita, bangsa yang tidak tahu sejarah bangsanya sendiri, dia tidak akan pernah dapat menggapai peradaban yang tinggi. Jadi Al-Quran mengajarkan lamun hayang sukses, harus belajar kepada bangsa yang sukses, sekaligus belajar dari kenapa satu bangsa itu gagal peradabannya. Itu Al-Quran. Makanya para hadirin, setiap kali Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan, menyampaikan kisah-kisah di dalam Al-Quran, pada umumnya akan diikuti oleh kalimat ini, fangzuru. Fangzuru. Kalau diterjemahkan oleh kita harfiah menjadi begini, lihatlah. Memang kadang-kadang nadhar itu melihat. Fangzuru, lihatlah kaifa kana akibatul mukadzibin, bagaimana kisah-kisah yang mendustakan kebenaran. Terus kita disuruh melihat ke Firaun. Apakah kita harus hidup pada zaman Firaun? Tidak mungkin. Terus dilihat dengan mata? Tidak mungkin. Jadi fangduru di situ harus dipahami menjadi begini. Terjemahnya fangduru, nalarlah oleh kalian. Nalar, dinador itu dinalar. Masa lalu tidak bisa disalahkan. Urang sadayana moal tiasa menghukumi, nyalahkan sejarah, dan memang terus terjadi. Apa yang harus dilakukan oleh kita terhadap sejarah? Bernalar, mengambil ibloh, dinalar oleh kita, kunaon, ku akal. Dan moal bisa papanggih jeung Firaun itu. Sanajan papanggih, moal bisa diajak ngomong. Aya kitu Firaun, aya mayitna bisa dilihat. Ya, para santri jadi engke rihlah ilmiah ya ke Mesir ya. Kembalikan artos nanti ayeuna. Mirah tuh ke Mesir. Ya, paling ongkosna sabaraha ya? 800.
dolar. Tapi atau dah lepat ibu-ibu bapak-bapak nah make milih RP gitu ya, temilih S nu dicoret gitu. Ayah di museum ternyata itu si mumi Firaun ayah. Simpuring ngari kadinya tahun 2004. Tinggal itu asa tejangkung-jangkung teuing Firaun ya. Jadi memang jigana nu garalak teh anu teu pati jangkung. Juga simkuringnya gitu ya. Makanya Eropa kan dulu sieun tuh Jenderal Kancil. Sana mina Napoleon Bonaparte. Tejangkung tapi gimir sa Eropa. Jadi jelema mah kekuatanana lain dina tulang jeung kulitna, eusip sirah polo. Dia jalmi mah. Segitu gajah sakumaha rongkahna ku jelema mah bisa digebrukeun. Anu jalmi nu gaduh polo tapi tadi dia tah jalmi mah. Enak. Ini Pak Habibie jangkung teh Pak Habibie. Kenapa Habibie itu terjangkung tapi sarieun beliau ya. Firaun. Dia cicing tidak bisa berdialog, dapat terus jadi mayit. Tapi karena perintah Allah, fangzuru kaifa kana akibatul mukadzibin. Perhatikan kemarinnya, fangzuru, bernadzorlah, bernalar, dinalar. Jadi masa lalu itu para hadirin, para santri, kita harus bernalar. Akal kita itu baca. Kenapa Firaun sampai hancur? Dinalar. Masa lalu itu bukan dilihat dengan mata. Nu unikna perintah Allah Subhanahu wa taala ketika melihat masa depan harus dinalar pula. Kan masa lalu kita tidak bisa melihat. Apakah bisa melihat masa depan dengan mata ini? Juga tidak. Tinggal di surat Al-Hasyr. Firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ghad. Wal tanzur, hendaklah kalian bernalar. Bernalar tuh. Wal tanzur nafsun, dalam masing-masing individu jiwa itu bernalar. Ma qaddamat lighad, apa yang sudah diperbuat, dipersiapkan ghad untuk esok. Apa sih mana ghad itu? Saya ambil penafsiran ya dari tafsir yang biasanya tidak dipakai di pesan persis. Namanya tafsir Jalalain. Ya, dua jalal. Simkuring kan kapungkur diajar heula di pesantren Nahdlatul Ulama. Jadi simkuring teh keluarga besar Nahdlatul Ulama di Tasik. Punya pesantren besar. Janten simkuring teh sarada senama dipersiapkan kanggo janten ajengan baheula teh. Tapi gara-garana pun paman lulus di mualimin. Pun bapak di Bandung. Kan orang Tasik mah ka Bandungna ngiridit. Ya orang Tasik teh di dia. Orang Tasiknya ada sih ya, kredit. Di Bandung, ke Bandung kredit. Hebat pokoknya orang Tasik. Di mun harita presidenna hade pisan gitu kedah nama developer perumahan teh orang Tasik. Kan ayeuna bumi ka di kredit motor segala rupiahnya. Timpuring harita sok ngiring. Ngan kredit Tasik kabungkur kan ditanggung. Terus namutkeunana teh langseng, piring, gelas, buleng gitu ya. Paling nu yeuna kursi. Jabah kreditna teh da sabab tukang kredit bari ngaraji teh ya, teu aya rentenir-rentenir. Nagihanana cicilan unggal poe. Mayarna teh 7 perak setengah 3 ringgit gitu kabungkur ya. 70-an. Paling 10 rupiah unggal dinten. Lamun tos lirik Quran bulan Ramadan sur langanan teh ieu mah rajin-rajin teuing cenah teh lebaran deui. Sur pun bapak teh dihetang. Nyalah
ta cenah sabaraha deui tagihan teh 15 kali deui dibebaskeun. Tapi engke sawal kudu nyokot deui nya gitu. Dibebaskeun anu 15 kali tagihan. Tah tukang kredit anu di ka Bandung ngaraos di Masjid Ustaz Abdullah tuh di apa di pajak di mana Astana Anyar. Jadi pas baralik ka Tasik teh mawa duit jeung mawa Persis eta tukang kredit. Oh, jadi sim guring kupun bapak kedah diajar ngalih we ka pesantren Persis. Bari sakola oge di SMP, SMA janten 2. Sakola. Makanya sim guring mah kehilangan masa remaja. Jadi baheula teh resep ngadu kaleci, hese aya ngadu kaleci teh. Sabab uih ti SMP geuwat ka madrasah. Diajar bari ngajar. Jadi sim guring teh mantan ustad di itu di pesantren. Rotibahna setahun sekali lamun imtihan. Iya dong asli tuh suruh paman teh bantuan ngajar di dia. Tapi rotibahna engke mun imtihan. Sudah mohon mang mangga. Tapi resep harita. Rotibah setahun sekali eta lamun aya sesa panitia gitu dihitung ya konsumsi ngomong kurut panggung aya tapi harita mah satahun teh asa deket gitu jeung resep we roti bas tahun sekali. Tapi ieu mah nya kanggo para asatid ya Allah mah nu malah beunghar mah Allah Subhanahu wa taala. Sim kuring alhamdulillah ya dipaparin kesempatan jika nanti mung tinggal benua Amerika hungkul nu can katincak teh tinggal Amerika hungkul da rada keheul sih terutama ka George Bush di geheul gitu hari itu diulang rancangan sim guring wakil dubes di ditu sokang ka dia lah gratis segala rupa dijemput dahar sampai 3 kali 5 kali ge menang pokoknya pakai mobil dinas cek sim tembung ke Amerika geuleuh selain Amerika terus sendiri kadang-kadang bari dina kapal bari ditu ieu meureun rotibah tu Allah nu sabenerna teh nu baheula mah nu ieu mah satahun sakali tapi lamun diartoskeun mungkin sim kuring udah hampir 80 negara nu katincak lamun diduitkeun sabaraha tah mun diartoskeun pesawat, biaya hotel, jalan-jalan segala rupi di ongkosan. Nah jadi iya para asat di dia engke roti bana eta. Ya. Jeung harita sugan we resep we setahun sakali. Ya paling nu eta mah nu nikmat mah unggal dinten we aya susuguh kanggo sim kuring nu ngajar tahdiri gitu ya bidayah. Suguna teh goreng ulen, kulub sampe jeung kulub cau. Mahatak nepi ka ayeuna sim kuring mah paling resep karena goreng ulen gara-gara eta. Susuguh di madrasah unggal poe aya wae si goreng ulen teh. Itu ya. Kuring di NU lah kabungkul. Saur penulis tafsir Jalalain, 2 Jalal ya. God teh 2 mana? Anu kahiji God dina lebet hartos ya anjing nu sanes dinten ayeuna God jadi God sesuatu yang kita tidak berada di dalamnya itu God dan itu kuasa Allah Subhanahu wa taala makanya dina surat Kahfi bumi 4 wala taqulu li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan maraneh teh ulah sok mengklaim kuring bisa ngalaksanakeunana isukan sebab besok milik Allah tapi ieu we nu milik urang poe ieu ge hanya hitungan detik gak tahu detik-detik berikutnya wala taqulu li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan di dalam surat Luqman wala madza taksibu ghadan innallaha indahu ilmus sa'ah wa yunazzilul ghaits wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madza taksibu ghadan
Seseorang tidak akan pernah tahu apa yang dilakukan esok hari, karena itu milik Allah Subhanahu wa taala. God. God nu kedua, saur tafsir Jalalain hartosna poe kiamah. Sabab kiamah teh jadina isuk gitu, yang tidak sekarang. God. Ya. Tadi ayat itu tadi, wal tandur nafsum maqaddamat lighad. Coba nalar oleh kalian semua apa yang sudah dilakukan ya untuk esok. Kan esok masa depan, esok bukan pengen kita, tapi kita harus menalar. Jadi baik masa lalu ataupun masa depan ditentukan oleh kemampuan bernalar kita. Mereka yang sukses ya, perencanaan masa depan tergantung kepada kesuksesan bacaan masa lalunya. Begitu. Jadi kenapa Allah Subhanahu wa taala ya, menurunkan hampir 2000-an ayat di dalam Al-Qur'an, ayat sejarah, umat Islam itu diajari untuk menalar kisah-kisah manusia sukses, kisah-kisah manusia gagal, sebagai bahan untuk menalar apa yang terjadi di masa depan. Gitu. Nah, para santri di sini makanya harus Anda itu memiliki kemampuan futuristik, bukan futurolog. Futurolog mah itu mah tukang ngaramal gitu ya. Juga bintang gitu. Lahir poe ieu bintang naon, Leo, Virgo segala rupa, keuangan, seret. Naon deui ya? Asmara ditolak terus gitu ya. Itu futurolog yang gitu. Itu futuristik, yaitu berdasarkan kemampuan dia menalar, membaca masa lalu untuk masa depan. Itu ya. Itu para hadirin ikhwati iman rahimakumullah. Jadi tadi saya katakan bahwa Allah Subhanahu wa taala itu menurunkan fitrah kepada manusia adalah quwwatul akal, kekuatan intelektual, sehingga dia menalar dengan itu. Nah, ini dalam kaitan dengan pesantren saya kasih contoh ya, fitrah manusia. Jadi urang sedayana kalebet para santri nu aya di pesantren nomor 16 ya, ku Allah Subhanahu wa taala dipaparin fitrah sami sadayana oge. Manusia-manusia cerdas. Teu aya santri anu bodoh, teu aya santri anu belet, teu aya. Belet. Jama taksirna teh ablat. Ya, jama taksir bohongan tuh ya. Teu aya nu bodoh, teu anu belet. Hanya seringkali orang sok salah membaca fitrah, kuatul intelektual, kecerdasan nu tadi. Padahal sadana ge cerdas. Tapi orang masuk maca kieu, ayeuna guru matematika. Aya muridna anu teresepeun karena matematika, bodoh ceuk guru matematika. Padahal mata pelajaran nu lainna mah henteu. Aya guru nu sorop, bodoh maneh mah. Tiba heula nepi ka ayeuna teu ngarti wae naon nu disebut ku jama taksir. Dia bukan bodoh, tapi tidak berminat gitu. Ada se? Si muring maparin contoh ya, nu gampil. Iya contoh anu si muring kenging cariosana ya mati kaseto. Terang kaseto orang Cipada. Ayeuna mah tos sepuh ge anger we kakak deh kaseto. Sur kaseto. Jadi kusim kuring contoh ieu kanggo ngajelaskeun yen murid mah sadayana oge teh anu bodoh ya. Hanya kita salah membaca potensi intelektual yang diberikan ke murid santri. Sur kaseto teh ayat 3 Rudi cenah. Aya murid dia 3 namina 3 Rudi. Rudi nu kahiji si Rudi nu ieu mah kecerdasan teh aya dina ieu tah
jari-jarinya gitu. Lamun ningali buuk batur si Rudinu iya buuk batur resep hayang we, aduh eta meni cawig-wig gitu cek Rudinu iya lamun ku urang dirapihkeun pasti ganteng sih ya juga bintang sinetron. Mun baheula mah di barat zaman Tom Cruise zaman simkuring ya terang teh ya Tom Cruise tapi sekolot ya mah ya gitu teh geus kolot mah eueuh nu ganteng eueuh lah peot kabeh oge. Ningali wah ieu buuk ya lamun cek manehanana teh Rudinu tadi 5 menit we diatur kieu. Kecerdasan di dieu taruh jigana Rudinu ieu urang Garut sudi ieu mah jiga orang Garut ieu mah jigana mah ya ti Kadungora terang Rudinu ieu Rudina tuh Rudi Hadisuwarno eta Rudi Hadisuwarno kecerdasanana teh dina nyukur ngan urang sok nyapirakeun nyebutna teh tukang cukur cenah. Padahal itu kecerdasan. Simkuring mah teu bisa. Lamun dititah nyukur hiji nu bisa teh ngadugulan. Eta oge teu sukses garetihan atuh. Matak arembungeun deui. Mangga nu zaman pembede umroh teu nabi haji kan ngadugulan garetihan. Mung cenah ku sadati mah pareurih nya atuh da teu bisa. Jadi tong boro menata rambut dalah keur ngadugulan wae oge teu bisa. Saya tidak cerdas. Dipaksa-paksa lagi moal bisa. Tapi Rudi Hadisuwarno ditingali we trek langsung dikitu-kitu buk teh. Nah anu asalna kuleuh ge jadi mencrang. Anu kitu. Kecerdasan dia. Bapak-bapak, ibu-ibu, para santri. Lamun teh mah kesuksesan teh dinilai ku kahiji ka masyhur Rudi Hadisuwarno masyhur. Lamun teh mah kesuksesan teh dinilai ku seueurna pakaya kan tah eta kecerdasan ulah dipaksa-paksa Rudi Hadisuwarno jadi insinyur segala rupi ulah dari dia matak beda tuh bapak bame dicukur di Hankai ya Hankai hanapeun kai 15.000 tuh 15.000 tapi lebat ka salon ya salon Hadisuwarno punten 15.000 mah eta mah cali kungkul 2 menit ya cali kungkul 2 menit. Jadi fokus mata ke Rudi Hadisuwarno ge sugan hayang jadi tetep manehana nama didinya perbasinya karena kecerdasannya di situ. Tah di dia. Eta Rudi nu kahiji. Ana Rudi nu kadua. Ini kedua. Si Rudi nu kadua ieu mah kecerdasanana teh aya dina rasa deui. Tes. Tiasa nyukur sami jeung simkuring dititah nyukur kalau kagaretihan. Tapi lamun disodoran gurame ieu teh ya. Hiji gurame. Langsung curingak si Rudi nu ieu mah. Aduh kudu dikumaha ya gurame. Teu lila. Wah bener. Jadi cenah ngaranna gurame terbang. Nya kan digoreng, digeulkeun yang juga jang-jang teh kan. Wah. Oke ngieu nya. Ieu teling khas wae mik teh. Langsung tereh. Jadi gurame. Sambalna kumaha? Jadi tereh ngagorengna teh. Langsung we uruy itu nu ningali. Nimpenna kumaha sagala rupi. Rudi. Ta eta namina Rudi naon eta? Tuh, Rudi Khoerudin, Rudi dewa. Beda jeung santri di dia. Mun manggih lauk teh da teu cerdas teh ya ieuna. Mun teu dibeulem, digoreng. Jeung dibeuleumna kita kudu alus-alus santri kieu mah. Asal geus lebuna rapel we padahal mah atah keneh dahar we. Da teu cerdas teh ya. Simkuring kan sami baheula.
Lamun keur ieu teh keur baheula mah hese di nu ngaranna minyak kletik kamungkurna minanya. Minyak kletik kamungkur. Hese atuh. Menang sabotol teh marudna oge sabaraha hulu kalapa. Matak dipusti-pusti baheula mah minyak kalapa teh. Teu diuwar-awur jalan tah teh aya nu dipikeun. Geus jalan tah kurut meueun naon ngagoreng pedas sabaraha kali oge. Masih keneh dimanfaatkeun keun ngagoreng sangu. Bikin kawarna nage juga tihiang bisa ya si itu warnanya juga tihiang tapi raos ya si goreng peda gitu sim guringnya jarang kabungan goreng sangu teh da eta minyak teh hese jadi unggal dinten mun bade sakola kupun biang teh dipaparin lain sangu goreng sangu sangrai disangrai dikepretan ku cai nu penting empuk pasian cikur nu gitu pasiannya kerupuk hiji alhamdulillah jadi profesor udah ayeuna kumaki sarapan tuh segala rupa aya sereal gitu ditanya bahasa asing naon nu teh tiasa anu bisa eueuh tim kuring di Paraban kubun beang di Paraban ya sangu sangrai jeung kerupuk hiji jadi oge profesor lumayan lah bahasa asing aya 3 mah nu biasa gitu eta produk sangu sangrai komo lamun digoreng sangu sangrai uwi teh di sakola setelah ke madrasah kan siap-siap ke madrasah pun bilang teh mah aya sangu mah aya cenah sangu poe sareng naon aya teri atah wah langsung ngahurungkeun hawu talawengkar ya kamu gurunya ya terang teh talawengkar teu apal talawengkar ya talawengkar sok tina kenteng kadang-kadang turun panci ya mau salupan yang bubututan lah talawengkar alung-alungkeun we si teri dan nu bodas nu sisitna aragengnya simkuring nyebatna ieu mah teri kadal juga kadal itu lung bari we nyamal goang hareupeun hawu sangu poe samal goang beres 10 menit oge nyampe jam 1 kedah siap di madrasah produk samal goang sangrai teri jadi profesor Rudi Khairuddin tadi ya cerdas manehna jadi begitu ningali bumbu sagitu geus kabayang kudu dikumahakeun matak nu cerdas gitu mas cek paripeosna resepna ge resep alung ya. lung raos nalika simkuring sakola di Australia pan hoyong oge atuh gehu jeung bala-bala da teu aya nu icalan ya simkuring nelpon harita pun bojo teu acan gabung teh mah ari naon eta teh resepna gehu teh naon ieu cenah sok ieu ieu digram ku simkuring digram kumaha gitu teu ngeunah jadi kan masak mah penjiwaan ari nu cerdas mah teu kudu digram-gram segala rupa bari ngobrol ih raos we kecerdasan itu Rudi Khairuddin kalau kesuksesan itu terletak dari kemasyhuran dia sukses masyhur urang Cipada arapaleun sabaraha duit sekali tampil mehna dibayar Rudi Khairuddin nah cenah abi mah tiasa masak teh teu dibayar mahal da teu junun teu fokus di situ kecerdasan nu katilu Rudi keneh wae Rudi nu ieu mah nyukuran teu bisa bukan di situ kecerdasannya masak teu tiasa tapi lamun dititah ngitung ceuk batur mah rumit pamohalan geus rieut lah matak gelo ngitung ieu mah si Rudi nu ieu mah nepikeun ka subuh teu sare-sare rumit rumusna oge jelimet justru lebih cenghar
Pan anu teu cerdas mah juga santri-santri iya dibere matematika teh kalau bolos. Alasanana teh moal ditanya ieu cenah di alam kubur ge matematika mah. Eta alasan anu ngedul. Ari di alam kubur ditanya gitu eta ta'rif fi'il madi gitu udah moal. Ya. Tapi jika nama matematika dipikaceceb teh cara pengajaran. Cenah simkuringan guru oge ya, kabungur guru di madrasah. Ngajar oge di mualimin. Nuju kuliah, tapi kan simkuring ngajar di pesantren kata sih. Seminggu sekali naik elep ngajar. Jadi apalah kenikmatan dan penderitaan jadi ustadz itu apal. Ya. Di tahun 70 seberapa ya 78 simkuring mana. Akhirnya guru, tapi guru besar. Tapi data besar-besar. Senah guru mau efektif memberikan penjelasan harus lewat contoh. Jika anak eta matematika matak dipikaceceb contohna teu pernah mere contoh hayo definisi ujug-ujug ya apalkeun cenah rumus Pitagoras keur ngitung segitiga aja gitu. Berarti apaleun naon tujuanana, terus contohna kumaha. Tapi jelaskan dengan contoh. Itu akan jelas. Anu rumit oke. Tapi sanajan anu gampang teu dibere contoh jadi hese. Makanya Rasulullah sebagai uswah hasanah, keberhasilan dakwah beliau selama 23 tahun itu oleh apa? Bukan oleh penjelasan tapi oleh contoh. Oleh contoh. Ya. Saya ingin mengutip nih penjelasan pengarang buku terkenal tahun 80, bukan Islam, namanya Michael Hart. Dia menulis buku ketika diterjemahkan menjadi begini, 100 tokoh yang paling berpengaruh di dunia, ranking kahiji Nabi Muhammad. Digugat Michael Hart, dia kan bukan orang Islam, orang Kristen. Kenapa tidak menempatkan Yesus nomor pertama? Malah Yesus ranking ketiga, ranking kedua Isaac Newton. Pertanggungjawaban Michael Hart begini, bagus kok. Begini katanya, Muhammad itu menjelaskan ajarannya dari A sampai Z, dan dia juga melaksanakan, memberi contoh untuk menjelaskan ajarannya itu dari A sampai Z. Dia jelaskan ajaran bagaimana cara mendidik anak, dia punya anak. Dia jelaskan ajaran bagaimana menikah, berumah tangga, dia menikah. Yesus kan tidak sempat menikah karena keburu dibunuh. Kan begitu. Muhammad menjelaskan bagaimana mengelola negara, dia pemimpin pemerintahan. Muhammad menjelaskan jihad termasuk juga berperang dalam rangka menegakkan kebenaran, dia memimpin perang itu. Itulah keberhasilan Muhammad. Cari cinta kan begitu. Jadi keberhasilan Rasulullah itu adalah menghadirkan Islam, tidak semata menjelaskan Islam. Nah, kaitannya dengan Persis nih. Nanti tahun 2023 Persis itu 100 tahun. Dalam nalar sejarah saya terhadap perjalanan Persis, selama 100 tahun Persis sudah berhasil menjelaskan Islam yang sesuai Quran Sunnah. Jadi ngalarti menjelaskan Islam. Nanti 100 tahun berikutnya, 100 tahun kedua, ini tugas generasi muda. Persis harus menghadirkan Islam dari penjelasan ke penghadiran. Upami bahasa Sunda mah Persis teh kan parantos nyababkeun umat teh ngartos. Nah, tina kahartos janten karaos. Upami umat hoyong ngaraos Islam kahartos kedah dihadirkeun. 100 tahun pertama orang-orang melihat gini, oh itu mah komunitas Persis, tinggal lihat tuh tasahudna digerak-gerakan, yuharrikuha yad'u biha, kunut subuhnya entah itu Persis. 100 tahun pertama
Itu sudah jadi pengetahuan umum. 100 tahun kedua harus begini. Nah, eta mah disebut komunitas Persis. Tingali atuh teu aya di Persis mah mustahik muzaki sadayana. Tingali lingkunganana teu aya anu rujat-rujit situ. Tingali atuh di ditu lain nginjem duit tapi mere nginjem. Jadi hadir. Kalau orang sudah mengerti, maka dia tidak perlu diajak. Bahkan akan minta agar dia menjadi bagian dari komunitas yang menghadirkan itu, ya. Jadi ini para generasi baru di Persis, tugas Anda semua adalah menghadirkan Islam, ya. Gitu. Ya, kembali ke Rudi itu tadi. Rudi ya, Rudi. Eta mah rumus matematika gitu. Nu rumit. Tah Rudi nu ieu namina Rudi naon ya? Nu ieu mah namina Rudi Habibi. Nu ieu mah kan Baharudin Yusuf. Orang Jerman hese nyebut Baharudin mah Rud. De Rudi. Nah, itu Pak Habibi. Kecerdasan yang terkait dengan digit-digit, angka-angka. Urang makan mengenali angkanya langsung tunuh atuh. Mengenali angka kecuali angka duit. Tunuh kayak jadi cenghar. Ya. Tapi lamun dititah ngitung gitu tunuh kecuali duit gitu. Ari artos mah tuh tong moro ieu punten nya wargi urang nu majnun ya, simburing kan sok aya nu ieu lengkutah di ditu. Nu ieuna kirang sehat penuju. Simburing teh artos ya pesen. Hayang nu beureum, hayang nu naon nu biru gitu ya, nu 50 ribuan gitu. Nu beureum we cenah. Tuh, anu kurang sehat we apaleun kana duit 100.000. Komo nu sehat. Dari karena duit. Pak Habibie itu di situ. Maka dia terkenal dengan faktor Habibie dan dia terkenal dengan Mr. Crack karena beliau mampu menghitung retakan tuh sambungan pesawat. Rumit itunya. Tadi dinya kecerdasan Pak Habibie. Tapi namun dititah nyukuran mal bisaeun Pak Habibie. Dititah masak oge sami Pak Habibie. Tapi disuruh membuat pesawat terbang dengan perhitungan yang rumit. Itulah Pak Habibie. Tahun 95 Sungkuring para pengurus ICMI diancanakan IPTN enak PTDI. Beliau itu menjelaskan di dunia hanya ada 3 superkomputer, salah satunya ada di PTN. Ini kata Pak Habibie. Komputer paling canggih waktu 95. Tapi suruh Pak Habibie, ingat saudara-saudara, superkomputer yang paling super ini pan kupotong tadi ge dijieun aku ieu tah ku urang jadi sacanggih-canggihna komputer tetep tunduk karena eusi polo urang. Itulah fitrah. Jadi para santri anu dititipkeun ka dieu pesantren tugas asat di ditu bukan mencerdaskan sesuai dengan keinginan kita. Simkuring guru matematika kudu bisa saya matematika, bukan. Akan tetapi menggali ya, fitrah, titipan kecerdasan yang Allah berikan ke santri itu. Jadi lamun di kelas ayat 20 santri, ayat 20 kecerdasan. Nah, makanya ada nasihat begini para ustadz, para asatid. Karaos saya kusimkuring ayeuna. Kalau mengajarkan ilmu tidak usah bernafsu. Santri kita itu ingin pandai dalam hitungan waktu seperti kita. Kan nalika simkuring ngajarkeun ilmu ya. Bumanya simkuring di kampus mah simkuring teh profesor hukum internasional. Kan diajar hukum internasional gitu 10-an tahun. Teu cukup di dia ka luar negeri, ke Australia, ke Eropa segala rupi. Sementara mahasiswa kan kakara sabaraha semester diajarna, maunya kudu langsung pinter juga simkuring. Itu mungkin. Ajarkan saja dengan jelas, dengan penuh kasih sayang. Biarkan nanti dia berproses.
Sebab lamun hayang si murid orang pinter harita keneh, terus teu pinter pusing kan orang teh, jadi we nafsu. Ieu anger we bodoh cek urang, coba roti bahasa tahun sekali kan gitu. Ya. Nah, itu para ustad. Jadi karena itu kecerdasan sudah ada. Tapi gali kecerdasannya apa? Oleh karena itu si murid itu harus diberi apresiasi oleh kita semua atas prestasinya. Dia teh sedang, kalau dia berprestasi, sedang memperlihatkan kepada kita, itulah kecerdasan dia. Saya kasih contoh lagi ya sebelum mengakhiri ini, karena saya harus segera pergi ke Soreang ini. Kenalkan Thomas Edison, Bapak Ibu ya. Caraang itu Edison. Pada suatu saat katanya Edison teh beberes ya. Ibu natos pupus. Beberes dia di rumah. Dia menemukan satu surat yang disimpan dengan baik. Penasaran Edison. Dibuka tuh surat. Ternyata itu surat dari sekolahnya dulu. Jadi dulu itu Edison ingat, dia pernah membawa surat dari gurunya. Dibuka ku Edison, da Edison budak bager. Beda jeung nu ieu surat keur kakolot dibuka di tengah jalan. Ternyata laporan, rapotna beureum kabeh teu dibikeun suratna gitu. Aya dia juga nama tah. Diberikan ke ibunya. Isi suratnya itu begini sebetulnya. Saya kembalikan Alfa Edison ke ibu karena anak ini bodoh, gak bisa mengikuti pelajaran. Jadi saya kembalikan. Dibaca ku ibu. Dibaca ku ibu. Ternyata ibunya itu tidak mengatakan seperti isi surat. Kieu cek ibu nanti, orang mah. Jang Edi, meureun dia, begitu. Edison. Jang. Iya ya surat sekolah. Iya cek guru hidup teh murid jenius. Cek ibu jenius cerdas. Sekolah geus teu bisa geus teu mampu ngadidik hidup nu jenius. Jadi geus ti mimiti ayeuna mah nya jang sakola we jeung mamah deui mah. Atau henteu Edison. Geus sakola mah geus teu mampu, hidup mah pinter teuing. Gitu. Oh. Gembira pisan Edison dididik oleh ibunya. Apa yang dididik oleh ibunya? Dia menggali potensi intelektual yang ada pada diri anaknya itu, sehingga dia memiliki ratusan paten. Satu yang hadir kemana-mana adalah lampu itu tuh, Edison. Itu dipengaruhi oleh ibunya. Ternyata kan Edison itu ngaguk-guk nangis pas ningali ternyata dulu ibunya menyampaikan hidup mah cerdas gitu. Ternyata si surat nyebutkan teh idiot. Jadi Edison teh hoyong ngagabrug gitu ngan ibu geus teu aya. Coba lamun kieu juga di urang ayeuna aya surat itu. Cek kolot teh bari digungkeun, maneh mah dasar belegug. Adunya budak teh atuh beuki geus turun dia sebagai manusia. Cek kolot teh dasar belegug sia ka mana wae, nyatu we gawe teh. Wah, udah ada dia sebagai dia udah kehilangan masa depan. Surat teh ti pasantrenna. Baca ku sepuhna. Langsung ngagorowok si ibuna teh, Gusti, maneh teh ngalah ka saha? Digana mah ngalah ka bapa maneh gitu ya. Digana mah ngalah ka bapa maneh ya. Nyatu we ari nyatu. Huap sagede-gede cang kudu buruk. Ya. Teu cukup sampai 3 kali jajan cireng ti mimiti cireng iriwidil nepi ka cireng no segala didarang. Hari iya cek ustaz meneh belegu geus ya montong sakola. Ngarit ke kali itu gitu kan. Ibu Edison hidup teh jenius. Nah, jadi anak itu harus diapresiasi gitu ya. Digali potensinya. Digali potensinya gitu. Nah, kulantaran gitu para hadirin, janten di pesantren dia ya nomor 16 ya. Saya katakan semua santri di sini tadi sahur usaha ada sekitar 400 sebenarnya ada 450 ya. 411 itu adalah
111 kecerdasan gali oleh semua. Para orang tua ya, tugasnya ulah pacorokokon sareng para asatid. Satu yang tidak bisa dialihkan oleh orang tua dimanapun adalah menjaga fitrah. Apa fitrah anak itu? Tauhid. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Kan gitu. Setiap yang dilahirkan dalam keadaan fitrah. Fitrah apa? Tauhid. Fali abawaihi, kalau dia berubah fitrahnya kelantaran kolotna yuhawidanihi au yunassirani au yumajjisani, jara di Yahudi, jara di Nasoro, jara di Majusi kolotna. Jadi tugas orang tua itu adalah menjaga fitrahnya supaya tetap berada dalam tauhid. Coba perhatikan surat Luqman. Wa idz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tusyrik billah. Itu yang orang tua. Ulah ieu mah orang tua milu riweuh ngerjakeun PR matematika. Bari manehanana baheula diajarna lain matematika tapi aljabar. Lieureun atuh. Lieur kolotna. Kolot lieur jadi dicarekan lain ngajar ka budak teh. Padahal mah budak minta bantuan. Jadi jelas manehanana teu bisa matematika, nungtun matematika jadi sesat dua nana. Bukan tanggung jawab orang tua. Mata sok aneh nah ayeuna kolot nepi ka riweuh urusan jeung PR barudak. Dan kadang-kadang juga kita memberikan pekerjaan rumah tidak pas. Ini ada pelajaran yang bagus ya dari ketika saya sekolah di Australia, anak saya itu SD-nya hampir semua di situ. Saya senang aja di situ. Saya tetap menjaga akidah anak saya meskipun masih kecil di negara yang mayoritas bukan muslim. Tapi PR-nya itu satu yang diberikan oleh sekolah, yaitu membaca. Jadi dia berikan hari Senin satu buku. Kalau umpamanya dalam waktu satu hari buku itu selesai dibaca, besoknya dia bisa mengambil lagi. Tapi minimal dalam satu minggu selesai satu buku. Rata-rata anak saya itu satu minggu bisa 4. Maca terus, PR-nya teh maca. Jadi si barudak teh resep ka sakola teh bungah. Ayeuna mah kan sakola dianggap panjara tuh. Makanya lucu di Australia itu ada hari libur semester, tapi barudak nambung libur. Matak diayakeun school holiday, sekolah hari libur ongko pre, tapi henteu. Karena anak-anak gak mau ingin tetap sekolah. Jadi PR itu membaca. Mungkin santri di sini bisa menerapkan. Semua santri diberi PR minimal dalam satu minggu satu buku harus selesai. Tiasa wae dimodifikasi satu bab gitu ya. Makanya satu bab gitu. Baca. Sagoreng-goreng nu maca aya nu napol. Sagoreng-goreng nu maca. Sahade-hadena nu teu maca. Naonna? Selah gitu. Sagoreng nu maca aya nu napol, dibaca. Jadi tolong para asatid. Ini model baru saya berikan resepnya di sini nih. Pesantren luar biasa ini. Nomor 16. Beri PR membaca minimal satu minggu satu buku. Ya. Bukunya apa? Bahasa Arab. Gampang, bahasa asing gampang. Ya. Lamun salahkeun bae da urang lain orang Arab ya. Da orang Arab ge anu unggal poe ngomong bahasa Arab ditanya nahu mah teu bisaeun. Jika orang Cipada anu ngomong bahasa Indonesia, ujian grammarna, tata bahasana pasti nilainya 4. Tapi bukan berarti tidak bisa bahasa Indonesia. Nah, sekarang coba ditekankan di sini filosofi berbahasa. Tujuannya kan alat komunikasi, tujuannya supaya kita bisa membaca dan sebagainya. Jadi lamun orang nyarios bahasa Arab, terus orang Arabna merespon sukses. Diobah cara berbicara, orang diheulakeun heula grammar, akhirnya menghantui si grammar itu.
Jadi rek ngomong teh mikir heula ya domirna ya. Jadi ana adhabu atau dhahabtu atau gimana kan mikir ya orang. Akhirnya lawan bicara geus kabur, udah kesel ngadaguan. Ngadaguan domir ya situ. Saya waktu sekolah ke Australia, kan saya nggak kursus. Belajar bahasa Inggrisnya hanya sampai SMA saja. Erek kursus tiba duit, tapi bisa kudu. Hanya saya baca saja, semua buku bahasa Inggris saya baca. Saya goreng-gorengan nu maca teh kan. Begitu lulus ke Australia dan saya dididik 3 bulan dengan metode yang bagus. Nah ini kata kuncinya nih, metode. Nah tuh jadi wani ngomong, wani nulis 3 bulan dengan metode yang tepat. Ari baheula diajar bahasa Inggris di SMP nepi ka SMA 6 tahun. Rek ngomong jeung bule. Pias heula urang sieun. Padahal urang bule ge sieun diajak bahasa Indonesia. Sieun pisan. Ya. Jadi tenang gitu. Lamun aya orang Arab sieun diajak bahasa Sunda. Gitu. Dengan metode yang tepat. Jadi para asatid tolong ciptakan metode untuk kita memiliki maharatul qiraah katakanlah. Untuk turos ya bahasa itu semuanya 1 tahun. Engke pasantren ieu teh terkenal lamun hayang cepet bisa maca kitab kuning ka pasantren 16 setahun bisa. Metode zaman aya nama metode. Dulu saya di pesantren NU belajar jurmiyah. Nu nyababkeun pias kieu serajengan teh. Yeuh cenah maraneh dengekeun ya. Ngaji jurmiyah mah teu ngartina wae oge 5 tahun. Aduh. Iya 5 tahun ngadon teu ngarti. Waduh lila teuing nah rek ngadon bodoh lila tahun ya. Itu dulu tuh. Nah makanya ngajilah saya ke Madrasah Persis. Diajar, saya ingat pelajaran pertama hari Selasa itu tahun 77. Masa paman saya diajar fil amr. Ini kitab tasrif Ustaz Hasan. Teu dijelaskan definisi tapi fungsi. Geus ngarti fungsinya cek simulun teh. Ustaz, kumaha ta'rifna? Nyieun ku sorangan. Da geus ngarti. Tapi orang apal ta'rif tapi teu ngarti fungsi. Apal ta'rifna mah. Oh, bola kan kitab jurmiyah diapalkeun kan definisi-definisi. Eta teh anu terkenal. Cek ajengan teh. Dengekeun ya. Diajar jurmiyah mah teu ngartina wae 5 tahun. Aduh. Namun ayeuna mah gubrak gitu. Metode. Tolong ciptakan metode. Saya usulkan juga pesan di sini. Pasti karsaeun. Ayeuna seueur anu maparin daurah untuk tahsin Al-Qur'an tuh. Itu Arab ya, asli. Coba pesan gini, undang native speaker dari penutur asli ngajar bahasa Arab di dia. Pantai 16. Jadi engke tingawitan sanawiyah kelas seberapa? Kelas 3 ya? Kelas sanawiyah teh kelas seberapa? Kelas 7. Oh, enggak 7-nya ya, nak. Aduh, jadul singkuringnya. Kelas 7. Bahasa pengantar ku bahasa Arab. Sebenarnya tertentu. Bahasa itu harus terpaksa dan dipaksa. Lamun teu dipaksa jeung terpaksa moal bisa-bisa naon gitu. Undang di sini tip speaker. Orang Arab pergenep sasi sakali itu ka dia harus itu. Jadi singkat kata, pesantren Persis itu seueur kan ini. Kalau tema di Persis TS 100 pesantren, semuanya harus unggul. Bahasa Arabnya harus memiliki khosois, diferensiasi, pembeda. Jadi apa sih khosois pesantren 16 itu? Oh, pengajaran bahasa Arabnya setahun bisa baca kitab. Itu diferensiasi, itu keunggulan. Jadi ibarat 10 tukang cireng, kabeh tukang cireng, nah kabeh payu. Sebab masing-masing punya diferensiasi, pembeda. Nu ieu cireng tulang. Ya, ieu cireng tulang. Nu ieu cireng naon deui? Cireng tulang, seblak maksudnya. Seblak tulang. Seblak naon? Seblak ceker. Nu ieu seblak bojot. En aya gitu ya.
Semua punya diferensiasi. Payu kabeh. Tapi coba kalau tidak ada diferensiasi, moal payu. Jadi kalau ada 411 santri, semuanya akan sukses. Bekali oleh pesantren diferensiasi masing-masing. Itu tadi fitrah kecerdasan itu diferensiasinya di situ. Diferensiasi. Seguring ke dosen-dosen muda, ke nasihat. Sekarang semua dosen harus bergelar doktor. Nah, dosen. But sebenarnya, tapi ingat, quality is everything. Kalau mau ayat 100 dosen, akhirnya yang berbicara adalah quality, kualitas. Quality is everything. Diferensiasi, khosois di situ. Itulah ya yang harus dimiliki oleh pesantren ini. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, masukkanlah ke pesantren 16 yang tadi diferensiasinya sudah saya kasih contoh 2 dulu ya. Pelajaran bahasa Arab dari situ dan sebagainya. Diferensiasi 2 juga udah cukup. Dan sekali lagi jangan lupa, semua anak oleh Allah Subhanahu wa taala, karena anak itulah manusia, sudah dibekali dengan kecerdasan. Jadi bukan di mana dia sekolah, tapi bagaimana cara dia bersekolah. Itu yang penting. Saya pikir ini sudah akan segera hujan dan saya harus segera meninggalkan tempat ini untuk pergi ke sorean. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan bisa bermanfaat ya. Dan khususnya kepada para santri, Anda semua harus terus secara optimal ya mewujudkan, menggali kecerdasan yang merupakan fitrah yang Allah berikan kepada Anda semua. Anda semua adalah manusia-manusia yang cerdas, manusia-manusia yang pintar. Galilah oleh Anda dengan bantuan para asatidz sini. Dan yang kedua, tolong pesantren Prestige nomor 16 ini segera menetapkan khosois, diferensiasi dibanding dengan pesantren-pesantren yang lainnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.